أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Tapi ngahijikeun iman jeung kabair yeuh bakal disiksa ku Gusti Allah. Kabair teh kos kumaha? Mabok eta kabair ngaranna. Iman dihijikeun jeung mabok siksaeun Allah. Kabair teh mana deui? Ngabunuh eta kabair. Iman nama ka Gusti Allah tapi nyana ngalaksanakeun pembunuhan. Ieu adalah siksaeun Allah. Mana deui? Zina. Nah ieu adalah kabair. Iman ka Gusti Allah tapi nyana ngalaksanakeun zina. Nah ieu ge siksaeun Allah. Mana deui kabair teh? Termasuk meling kabair ngaranna. Korupsi kabair ngaranna. Tah ieu bakalna siksaeun Allah boh di dunia boh di akhirat. Nu mata kadenge ku urang Yogyakarta luar biasa digoyang-goyang ku Gusti Allah. Mana deui Padang digoyangkeun ku Gusti Allah tsunami. Aceh disunamikeun, Bandung, Cianjur, kamari banjir bege Cipanas. Sabaraha iman. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya qadi. Nu mantak sampah teh aya dua macam, aya sampah zahir nu sok ngahalangan cai. Macet jalan cai di mana-mana sampah teh kos kitu teh. Bersihan lancar. Aya sampah teh sampah manusia nu teu iman ka Gusti Allah ngaranna sampah. Nu maksiat ka Gusti Allah ngaranna sampah. Moal turun banjir lamun teu aya sampah permaksiatan. Jadi berarti eta pamarentah nu keur ngabersihan cai nu maksiat ka Gusti Allah sampah keneh berarti sampah ngabersihan sampah. Kos gitulah lamun kurang diteropong make batin mah seserian waliullah. Ya lurah keur kikituan camat keur kikituan PNS teh keur ngabersihan gorong-gorong wali mah seuri bae lantaran eta teh sampah dibersihan ku sampah. Moal kebal ge macet deui lantaran nu sabab nurunkeun adabna nyana. Kadele ku mata zahirna mah sampah mararangpat. Horenganan sampah zahir jeung batin. Eta kudu dibersihan mata heulanan. Sampah nu koco mah gampang ku masyarakat ge bisa. Lurah heula ulah mabok, ulah zina, ulah korupsi. Pamarentah heula ulah jadi sampah Gusti Allah. Wari nya make segede kenong di dieuna. Engke di akhirat dia seret ka neraka. Sampah lantaran dibersihkeun ku Gusti Allah. Tah jadi lamun urang neuleuh urusan banjir sampah macet di dieu ti ditu horenganan sampah nu gegede mah nyana. Oh, lamun eta dibersihan moal banjir kajen kumaha cok geura yakinkeun moal gempa, moal erosi asal yakin ka Gusti Allah. Sebab anu mancing kana turunna banjir tah lurah nu mabok. Camat anu zina, PNS anu maksiat, rakyat anu zalim, eta lah pemancing siksa Allah Subhanahu wa taala. Ulah terlalu nyalahkeun sampah ulah. Buat teuing botol aqua mah bari maca zikir. Teu karasa jeung teu kajahoan ku urang. Sahanu nyaho botol aqua dibalangkeun kana Allah. Kadang-kadang betul. Horenganan Allah. Cicing di sisi jalan Allah teu nyaho urang teu nyaho jabatu ge maca salam ka Kangjeng Nabi maca sholawat ka Kangjeng Nabi barang-barang nu beku nu jamad tetep zikir ka Gusti Allah. Tah ieu horenganan sampah nama eta ya Allah ya Rabbi. Nah ieu lah nu mandak ayul fariqaini kami ya anu diamankeun mah cek Kangjeng Nabi Ibrahim. Ulah boga pikiran teu beres maneh, pikir bener in kuntum ta'lamun.
tambahan deui alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika humul amn wa hum muhtadun. Alladzina nyaeta jelema-jelema anu ngimankeun ka Gusti Allah jeung teu nyampurkeun kana imanna dicampurkeun bizulmin kana zalim. Ditafsiran di dieu ku Imam Suyuti teh Imam Jalal teh syirkin bizulmin teh ku zalim ku syirik. Nah iyalah jelema nu ngimankeun ka Gusti Allah teh nyampurkeun imanna kana syirik. Ulaika humul amnu, jelema eta lah anu bakal diamankeun ku Gusti Allah wa hum muhtadun. Eta lah nu mareunang pituduh ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Barang turun ayat ieu alladzina amanu wa lam yalbisu, jelema nu bakal diamankeun ku Gusti Allah mah tina siksa horeng. Jelema nu iman tur teu nyampurkeun imanna dicampurkeun kana zalim. Sahabat careuri kabeh. Kunaon cek Kangjeng Nabi ko make ngaleungis jeung ceurik? Man saha jelema anu henteu zalim malam yajlim nafsahu ya Rasulullah, sahanuh teu ngazalim ka diri ja kabeh ge zalim bae. Lantaran kabeh ge kapan ngarasakeun maksiat, lantaran kabeh ge kapan ngarasakeun ieu teh dosa, berarti kan zalim. Sedengkeun nu bakal diamankeun jelema nu teu zalim, sedengkeun mayoritas jelema zalim. Mantap cek Kangjeng Nabi, lain zalim eta ieu mah zalim syirik. Sakumaha nu dicaritakeun ku Luqmanul Hakim, ya bunayya inna syirka la zulmun azim. Luqmanul Hakim ngajelaskeun inna syirka la zulmun azim, syirik teh la zulmun azim, zalim lu gede mah syirik. Hatina syirik teh ngaduakeun ka Gusti Allah, percaya ka Allah sebagai pangeran, percaya ka patung ge pangeran, atawa teu percaya ka Gusti Allah mah patung bae. Tah puguh pangeran nu asli Allah nyana nyieun deui pangeran, ieu syirik ngaranna, disebut musyrik. Ieu nu bakal disiksa ku Gusti Allah. Jadi jelema nu mana atuh ieu nu bakal diamankeun? Jelema nu iman ka Gusti Allah jeung nu kumaha deui? Walam yalbisu imanahum bizulmin, henteu nyampurkeun iman dicampurkeun jeung zalim. Zalim di dia maksudnya jeung syirik. Hartina iman ka Allah teu ngamusikeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, mutlak pangeran Allah. Eta nu bakal diamankeun ma ulaika humul amnu minal adab, aman ti azab boh dunia boh akhirat. Kacek sakaul mah lain syirik musyrik eta teh Gusti Allah nyaritakeun ulaika alladzina amanu, nu bakal diamankeun teh jelema nu ngimankeun ka Gusti Allah walam yalbisu imanahum, nu teu ngahijikeun, nu teu nyampurkeun imanna kana zalim. Ditafsiran ku kabair teu ngahijikeun imanna kana dosa-dosa gede jeung dosa-dosa gede. Berarti persyaratan jelema iman nu bakal diamankeun ku Gusti Allah mah eta adalah jelema anu iman teu nyampurkeun imanna kana kabair. Lamun jelema iman tapi ngahijikeun iman jeung kabair, ieu bakal disiksa ku Gusti Allah. Kabair teh kos kumaha? Mabok eta kabair ngaranna. Iman dihijikeun jeung mabok siksaeun Allah. Kabair teh mana deui? Ngabunuh eta kabair. Iman nama ka Gusti Allah tapi nyana ngalaksanakeun pembunuhan, ieu adalah siksaeun Allah. Mana deui? Zina. Nah ieu adalah kabair. Iman ka Gusti Allah tapi nyana ngalaksanakeun zina, nah ieu ge siksaeun Allah. Mana deui kabair teh? Termasuk meling kabair ngaranna. Korupsi kabair ngaranna. Tah ieu bakalna siksaeun Allah boh di dunia boh di akhirat. Nu mata kadenge ku urang Yogyakarta luar biasa digoyang-goyang ku Gusti Allah. Mana deui Padang digoyangkeun ku Gusti Allah tsunami.
Aceh disunamikan, Bandung, Cianjur, kamari banjir bege Cipanas, sabaraha imah anu raruntuhan, sabaraha jembatan anu beak. Ulah disalahkeun, cai mah tentara Allah. Tentara Allah mah cai, tentara Allah mah angin, tentara Allah mah bangkong, tentara Allah mah sibe, tentara Allah mah kutu, tentara Allah mah reungit, tentara Allah mah kitu berbagai-bagai. Tentara Allah kan lawan ku sia tentara Allah, sok sia maksiat lawan tentara Allah. Dibere ku Allah tsunami, tentara Allah datang ka kuari henteu kadeteksi timbana jeung kubahana. Teu kudu dideteksi, iman ka Allah, takwa ka Gusti Allah, beres. Ialah nu memancing siksa. Kitulah cek Kangjeng Nabi Ibrahim, ye umat anu bakal menang keamanan mapedah anjeun teh nyarita ka kaula, emang anjeun Ibrahim teh sieun kitu ngahinakeun pangeran bakal nyiksa geura pangeran. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim, justru anu nyembah ka dinya nu bakal disiksa ku pangeran Allah mah. Ibrahim sia teh kunaon bangkawarah teh anu nyembah na kalain Allah lu bangkawarah terus bae mah ka Masya Allah. Ibrahim cak bapana sia tanang magahan sia kok kitu amat, nah magahan Gusti Allah, iraha sia belajar ka Gusti Allah. Ulah ngomong bah asana abah disiksa ya ku Gusti Allah. Ibrahim, ieu bapak sia ya, bapak ge lamun bener lamun teu bener mah setengah bapak. Parah jasa Kangjeng Ibrahim. Masya Allah. Parah Kangjeng Ibrahim gagahnya nama di sidang teh sorangan makanya. Sieun Kangjeng Nabi Ibrahim henteu malah musuh nu sieun. Sieun di sel, masalah sieun Kangjeng jeung Allah. Ke rahasiana naon tak Kangjeng Nabi Ibrahim datang ka teu sieun, sebabnya nu kabayang keagungan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kangjeng Nabi Muhammad, Kangjeng Nabi urang sieun enggak musuh, malah musuh nu sieun. Kok bisa kos kitu? Keagungan Gusti Allah nu ditingali. Kangjeng Nabi Musa sieun ka Firaun teh sae tiga-tigasan. Kok bisa kos kitu? Keagungan Gusti Allah. Firaun gedangeun Allah aing dititah ku Gusti Allah sieun-sieun teh. Tuh, nu mantap pendakwah nu kuari ye, lamun nu sieunan keneh. Nah, sieun teu kabeli beas. Sieun teu kabeli mobil, sieun teu kabeli sekupi, sieun teu di alam ku bupati, sieun teu digendeng tambah kiai sampah tambah kos kitu. Ieu pengundang laknat kiai nu kos kitu. Masya Allah, inggis jasa ye urang lamun ningali kos kitu. Kangjeng Nabi Ibrahim teh sieun Allah nu dideleuna, nu geus neuleukeun luhur bumi luhur langit. Ieu Allah. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim boro-boro anjeun nyingsieunan ka kaula bahwa kaula besi dilaknat, besi disiksa ku pangeran anjeun nu ngaran Batu. Justru anjeun nu bakal diladap jeung pangeran-pangeran anu sam cek Kangjeng Nabi Ibrahim. Beak kabeh. Ya, anu bakal diamankan ku Gusti Allah mah alladzina amanu, jelema nu ariman, anjeun iman aman. Walam yalbisu imanahum, teu ngahijikeun imanna dihijikeun jeung zalim. Teu maksiat ka Gusti Allah, aman bakal. Ya, ulaika humul amnu wa hum muhtadun. Nu bakal diamankan ku Gusti Allah jeung nu bere pituduh jelema iman teu nyampurkeun imanna jeung permunkaratan, permaksiatan terutama syirik. Nu mentek ieu teh termasuk kana syarat dina dakwah ka Gusti Allah teh, syarat teh nu dideuleu kudu keagungan Gusti Allah. Di mana-mana pendakwah anu diinstruksikeun ku Gusti Allah teh neuleuna lain keagungan Gusti Allah moal beres tina dakwahna. Anu kuari Amerika merajalela di mana-mana Islam, dakwah di unggal negara kandas deui ieu teh horenganan can aya nu niatan lempeng nu sabenerna mah. Lamun geus aya nu niatan lempeng hiji bae keagungan Allah nu dideuleuna bakal menang kajen kumaha. Kakarak Saddam Hussein ngabedakeun saeutik be transaksina teh anti dolar. Ku Saddam Hussein diputerkeun ku ari mah urang transaksina dinar. Tidak boleh dolar, memeh ka dinar, euro heula goyang Amerika. Kakarak dikitu kedang, ieu kakarak ge ikhlasna Saddam Hussein mungkinan 50%, encan 100%.
Amerika geus kewalahan datang ke ayeuna kewalahan anak nu matak membabi buta ka unggal negara lantaran transaksi na dolar teh ilepkeun ku Saddam Hussein. Urang mah teu nyaho mimitina ko diserang eta Irak. Nah naonan Amerika nyerang Irak, korenganan dilumpuhkeun ku Amerika. Tidak boleh dolar jadi transaksi di negara paman Syam. Saha eta Saddam Hussein. Nu matak terus Saddam Hussein teh dicaci dimaki ke Amerika, tenang wae nya mah. Runtuh ujian di Amerika. Selangkah runtuh, dua langkah runtuh, tiga langkah runtuh. Ah, ieu mah kudu diserang cek Amerika. Serang. Cek urang serang ge. Cek urang Jogja Mas. Aduh. Tak gitulah. Iya kekuatan sana datang ke kuari dolar teh can main di malah Iran kuari teh tina euro teh neuk mindahkeun kana dinar. Wah bagi kelabakan hiji-hiji lah. Iya Al-Qaeda nu kudu dibunuh mah bunuh Osama bin Laden naik Iran. Sebenarnya perjuangan Islam untuk melumpuhkan Amerika teh geus nyata lamun urang pinter maca mah. Cuman meureun niatanana ieu teh ikhlasna masih can pol. Oh masalah. Emang kieu heula meureun kuduna. Ieu teh can mampu Amerika teh kuari hudang bangkit ekonomina. Tinggal salengkah deui syariatna, syariat lamun Osama teh dibunuh wallahu alam Amerika. Dan kulantaran geus kitu kaayaanana meureunana Allah encan izin. Walaupun orang mah remeng-remeng teu nyaho naon Al-Qaeda, naon Osama bin Laden, naon Saddam Hussein, naon nu kuari Iran, urang mah teu nyaho ieu teh. Komo nu teu ngaji ka dieu mah geus teu nyaho jasa bae geus. Eta horenganan perseteruan perekonomian, sebab di dieu horenganan pusatna. Nah, kumaha keur Indonesia? Moal ka dijelaskeun ku kula Indonesia. Pokona nyaho perang we ya. Tenang ujiana, geura asah golok. Jang haul mencet kebo iya keur carita inti-inti nawe main Islam memang teu main meuh. Amerika ngomongkeun Islam adalah raksasa yang sedang tidur. Raksasa kan hees jadi dilengkahan wae kunya. Sebab naon inti pendidikan Islam kabeh tinggali sejarah di berbagai universitas, urusan-urusan perpolitikan, perekonomian, terus kebudayaan kabeh di Islam. Tokoh-tokoh Islam kudu ditayangkeun di dunia. Korenganan Amerika malah ditemukeun ge anyar, tapi kulantaran solid nyana kuari bisa ngajajah ka unggal negara. Tinggal urang mah bae kuari ye. Urang bangsa Indonesia, negara-negara Indonesia, urang anu geus sianana siap atawa henteu bangkit semangat urang. Jang naon ye? Jang daulah sakumaha anu aya dina Pancasila kedaulatan. Kadituna naon aing pohon tah kadituna tah. Tuh, ieu tah tuntutan urang sebagai rakyat. Dibodohkeun ku Amerika. Di SD tidak usah ada pendidikan agama. Inggris dipaksakan kuari. Urang mah kuari teh jangan naon. Ku aya pemaksaan bahasa sih. Kelas 1 kudu make bahasa Inggris, kelas 2 kudu bahasa tidak usah mengenal Arab. Pemaksaan ti Amerika pendidikan. Naon kitu kan menteri pendidikan anak tuh geus dikaluhan. Atuh hayo bae. TK kudu bahasa Inggris. Kenalkan Inggris Amerika. Nu aya Inggris di urang ge lain Inggris Amerika. Jahatna Amerika. Inggris kebagi dua, Inggris Amerika. Mantap kulama kurang paham Inggris Amerika mah. Inggris lu paham. Ya Allah ya Rabbina, iya dipaksa orang teh ieu kuari teh. Guru geus teu berdaya. Dipaksa. Budak leutik geus nyaho I love you kuari. Budak leutik geus word is sunni geus nyaho kuari. Geus budak leutik geus nyaho where will come from geus nyaho. Budak leutik geus we geus nyaho kuari geus nyaho no. You hungry? Yes. Nu nyaho mah seuri, nu teu nyaho mah teu artina sia lapar. Heeh. Geus bejaan kakara tuh. Oh nyaho emang yang lapar jam sabaraha emang kuari tuh. Dasar teu nyaho bahasa nu mantap kedek dakwah kumaha aja bahasa ge teu nyaho.
Nyahona bahasa sepatan, saya lapar. Tuh kan, Masya Allah, perseteruan internasional dibawa Indonesia ke perseteruan Indonesia di zaman Soeharto. Naik Soeharto, ikut dalam perseteruan internasional. Soeharto akan membalikan Indonesia, nyala akan berhubungan dengan Timur Tengah, sebab kita ini diinjak-injak oleh Amerika. Kunjungan nyala ke Mesir, mulai lain sakunjungan apaan urang ge ka Imam Sarwiti kan aya maksud atuh komo Soeharto. Oh, ada jalinan intelijen luar biasa Amerika. Wah, waktu cia teh paham buaya kanyahoan ku cia siapa tanya kan cia siapa nyawana sia bae di dunia teh aya KGB aya cia. Nah, cia meneropong. Wah, Soeharto bahaya, lengserkan, dibuatlah di dia, turunkan. Padahal niatan baik Soeharto anu bakal mengalihkan bangsa Indonesia ulah terlalu Amerikais, tapi lengserkan. Mantap. Kalau tahu saja cek Soeharto tujuan saya, niscaya bangsa Indonesia tidak akan melengsarkan saya. Tetapi barangkali ini sudah keputusan Allah. Sudahlah, nggak apa-apa, lengser Soeharto. Tapi lanjutkan, diteruskan ku SBY, lanjutkan. Eta teh menang ti Soeharto, lanjutkan. Horeng kos kieu melempem. Maksudnya lanjutkan nu itu, lain nu ieu. Waduh, bahasa Soeharto, lanjutkan, diteruskan ku SBY, melempem. Masya Allah, orang lamun ngacaan internasional kos gitu. Kandas Indonesia naik Habibi, cek Amerika, ieu mah boro-boro ngulin ke negara, diukna ge teu pantes, leutik. Sakedeung eueuh. Beres ka dieuna Gus Dur. Wah, geus mulai Gus Dur mah. Di awal lagi langkah-langkah anak timur nyana geus menyatakan saya keluaran Baghdad di politik bagas geus kos gitu berarti anti Amerika. Sanajan nyana ngamainkeun demokrasi, bahasa Gus Dur tidak usah bingung, negara mah demokrasi juga nggak apa-apa, yang penting kita melaksanakan di dalamnya dengan aturan-aturan yang sesuai dengan bangsa kita. Hebat kan Gus Dur mah. Ditanya, Gus Dur pernah belajar sampai di mana? Wah, saya Ibtidaiyah nggak tamat, Sanawiyah nggak tamat, saya mah langsung ke Mesir juga nggak tamat, langsung ke Baghdad. Yang jelas saya jebolan Baghdad. Kita cia ngadengekeun, wah, tidak pernah nyana merenggut di Inggris, tidak pernah nyana teh minum di Amerika, mutlak jebolan timur. Udah bahaya ini Indonesia. Walaupun nyana pernah di California, walaupun pernah terus ke mancanegara, tapi kan nyana kan seukur menjajaki hungkul. Ainu jelas-jelas mah keluaran Baghdad Amerika, keluaran Baghdad Gus Dur mah. Nanti cek Amerika, awas langkahna, delekeun, bener bae, pecat. Saminggu deh pecat, saminggu pecat. Cek Amerika kok mecatan jelema bae naon ieu? Naon ieu? Beak ti menteri ya. Kunyana dek di steril negara teh, dek dibilukeun. Ngan teu meunang ngomong kan pemimpin mah penuh rahasia jeung penuh dedikasi. Ikuti, boga maksud tersendiri. Terciumlah oleh Amerika ketika Gus Dur ke Amerika ngobrol jeung Bill Clinton, rencanakeun cuma setengah jam, saking asikna sampai sajam leuwih. Cian deuleukeun jeung KGB. Wah, di dalam pembicaraana urang mah teh nyaho aya mengarah anti Amerika, lengser ka. Tuh rumah tak ge, kayak ku SBY, lantaran SBY mah anu sumunun anu ya cau kos kieu lah keayaan berubah bangsa Indonesia wajahna henteu. 2 periode biasa bae, naon nu dijangjingkeun teh nya biasa bae. Ieu cerita negara lantaran teu main di dunia internasional kos kieu. Saya nu siap kuari di antara calon-calon urang. Abu Rizal bakal main moal, Prabowo setengah main, Oma Irama main. Labrab jangan geus boga satria bergitar mana. Ya Allah ya Rabbi, urang teh baca politik teh kos kitu. Kok bisa kos kitu? Kos kitulah perpolitikan.
Dele benang merah na ka mana ieu ka mana ieu ka mana ieu ka mana. Masyaallah mun urang kos kieu bae melempem bae. Atuh lamun urang naik ke dunia internasional perang, atuh masalah perang ge jak kudu perang daripada urang di udah hutang. Yang mending perang kreditan. Lah geus angge mah paeh mah geus beres ieu kreditan tah. Je atuh geus kege mantep. Nah, ngan lain kitu permasalahanana nyaritakeun ieu ganti cara main catur babari. Di organisasi Al-Qaeda ieu paeh ieu ganti babari. Di organisasi partai babari Golkar paeh ketuana tawa ganti ku ieu P3 ganti ku PKB ganti ku PD ganti babari. Tapi ieu naikkeun jadi raja RI 1 di Indonesia itu babari jadi modalan ieu niatan untuk merubah wajah Indonesia anu terkenal di dunia menjadi negara terbesar koruptor ya korupsi menjadi negara nu jujur jeung makmur eta niatan eta nu mahal gitu. Tah berarti kudu kumaha tuh kudu tapa heula Soeharto tapa Bung Karno mokomo petapaanana luar biasa Gus Dur tapa tah kuari tanyakeun ye calon presiden orang pernah tapa tah henteu kitu bae heulanan oma mah pernah tapa nya nama di mana nya tapa eta keur neangan ani teh harita Bang aduh masyaallah ieu ka mana ieu alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum ternyata jelema nu iman bersih imanah teu dicampur adukeun imanna jeung zalim jeung kabair ieulah ulaika humul amnun nu bakal diamankeun ku Gusti Allah hum muhtadun nu baroga pituduhnya asal geus dituduhkeun ku Gusti Allah ngomong A ngomong B ngomong C nikmat ujianna nuturkeun ana boro-boro ngeunaan perang siap jasa lantaran luka delena kebahagiaan di dunia wal akhirah. Sahabat naik perang demi kebahagiaan di dunia wal akhirah. Tabiin naikkeun perang demi kebahagiaan dunia wal akhirah. Ketika orang hanya kebahagiaan dunia doang, jauh kebahagiaan akhirat. Embung orang perang, melempem orang. Jadi rauhul jihad kudu ditancapkeun di hati orang. Perangan moal beres negara mah. Gemantak Baghdad mah perang aduh biasa bae rawa perang mah dari dulu juga tuh sering perang mati-mati enggak perang juga mati atuh tenang bae nya nama ngomong budak leutiknya ka senjata tembak geus teu masalah sebab tertua di dunia negara adalah negara Irak Babil lamun dina tafsir mah Babilonia lamun orang Persia nyarita. Nah, iya negara-negara tertua teh di dunia teh Irak, Iran, eta negara kolot garana, Mekah, India, eta negara tua garana, Pakistan, eta negara tua Cina, negara tua teh Cina teh Hong Kong. Mantak ge eta Sa'ad bin Abi Waqqas diutus sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas teh dakwah di Cina. Mantak kuari aya makom Sa'ad bin Abi Waqqas di Cina teh. Jadi Islam teh memeh ka Indonesia ka Cina heula. Negara tertua tete di dunia tete Amerika mah pandai kita mah heulaan cikupa daripada Amerika mah Masya Allah nah gitulah ceritana nah ieu dakwah teh jang bangsa jeung negara umat ieu dibutuhkeun iman anu bersih nu teu kacampuran ku kabair ku syirik gitulah jelema nu boga pituduh nu bakal diamankeun ku Gusti Allah tina siksa Allah fid dunya wal akhirah wa tilka hujjatuna eta nu tadi dicaritakeun teh hujjah kaula nu agung anu dipake hujjah dipake argumentasi ku Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam atas kana sifat tunggalna Gusti Allah subhanahu wa ta'ala hujah-hujah anu tadi teh aya ketika Kangjeng Nabi Ibrahim ningali bintang dipangerankeun ku Kangjeng Nabi Ibrahim ternyata surup bentang teh horenganan lain pangeran cek Kangjeng Nabi Ibrahim dulur tambah jamaknya pangeran surup
ketika neule bulan dipangerankeun ku Kangjeng Nabi Ibrahim maksudna ngolok-ngolok masyarakat na rakyatna, ternyata rakyatna bunga barang surup, bulan teh horeng lain pangeran. Atuh tamanukos kitu mah ceuk Kangjeng Nabi Ibrahim teh mah pangeran surup. Sugan aya nu leuwih gede jeung leuwih caang barang torojol panon poe tah ieu nu bisa nyaangan jagat raya boro-boro nu gede nu leutik ka dieu ieu meureun pangeran emprak masyarakatna nganuhunkeun ka Kangjeng Nabi Ibrahim buaknya ieu pangeran asli barang surup ku Kangjeng Nabi Ibrahim teh lain pangeran nu kitu mamanya pangeran surup. Lantaran lamun keur surup urang teu bisa neureuh pangeran, atuh lamun teu bisa neureuh pangeran atuh urang meureun ambalayah ceuk Kangjeng Nabi Ibrahim lain pangeran tamatah hujah-hujah etalah nu ku Kangjeng Nabi Ibrahim dijelaskeun ka kaumna lain patung lain batu wa tilka hujjatuna etalah hujah Gusti Allah nu disampaikan ku Kangjeng Nabi Ibrahim nya eta tidak tenggelam-tenggelamna bintang bulan kemudian panon poe atainaha Ibrahim cek Gusti Allah kaula ngadatangkeun ka hamba kaula nu ngaran Ibrahim arsyadna laha hujjatan ala qaumihi kaula geus nuduhkeun minterkeun ka Kangjeng Nabi Ibrahim untuk mengalahkan kaumna dibere hujah ku Kangjeng Nabi Ibrahim nu mantak kumaha Gusti Allah bae narfa'u darajatim man nasya'u kaula nu agung cek Gusti Allah ngangkatkeun kana derajat nu ku kaula dikehendaki jelema nu ku kaula deuk diangkat bae ulah milu nyahona naon anjeun narfa'u darajatim man nasya' kaula nu agung ngangkat Kangjeng Nabi Ibrahim dikersakeun ku kaula kahayang kula cara kula tamah fil ilmi wal hikmah dibere ilmu jeung hikmah. Kangjeng Nabi berbagai nabi-nabi nu diangkat ku Gusti Allah kumaha kula bae cek Gusti Allah. Terus datang ka kuari setelah Kangjeng Nabi Muhammad teu aya, para sahabat teu aya, tabiin teu aya, diangkat ku Gusti Allah. Kumaha Allah bae? Imam Syafi'i diangkat. Narfa'u darajati man nasya'. Kaulah menghendaki Syafi'i supaya naik di permukaan bumi untuk menjadi pelita hati. Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hambali kehendak kaulah cek Gusti Allah. Beres, Tuhan Syekh Abdul Qadir diangkat ke permukaan bumi untuk menjadi penenang, untuk menjadi pelita hati. Kumaha kula bae cek Gusti Allah, ulah nyaon-naon sia mah. Tuturkeun cek Gusti Allah. Belah dieuna wala para wali sanga Islamkeun Indonesia wahai para aulia cak Gusti Allah maneh teh kuaing geus jadikeun kakasih Islamkeun perang berbagai kerajaan-kerajaan dengan kerajaan nu aya di urang lain perjuangan leutik wali sanga berjuang di urang teh melawan Majapahit melawan berbagai permusyrikan diteruskan ke Banten ka dieu Tuan Sultan Banten Syekh Maulana Hasanuddin perangna luar biasa kumurni hatena kehendak Allah narfa'u darajatim man nasya tidinya terus kabelah di tek angkat deui Syekh Nawawi dunia oyang ayana Syekh Nawawi ketika tarung di Mesir ketika tarung di Mekah Nawawi nu leutik orang Jawi tetapi kemampuanana luar biasa nyahoeun dunia kabeh sebab kumpul kabeh di Mekah Turki Yaman Mesir nyahoeun kabeh Irak Iran ketika munculnya Syekh Nawawi tanar Ajawi muncullah dengan berbagai karangan-karanganana diakui dunia Syekh Nawawi teh narfa'u darajatim man nasya beres Syekh Nawawi Syekh Astawi caringin untuk Banten mah luar biasa Jawa ka ditu Kiai Hasyim Asy'ari untuk Jawa luar biasa ka dieu ka tengah terus Kiai Muslih Meranggen Demak luar biasa teh narfa'u darajatim man nasya belah dieuna teh aya Abuya Dimyati Cadasari aya Ki Bustomi lumayan lain lumayan pohara teh waridah alhamdulillah kiaina arasup Golkar ya Allah ya Rabbi teu kadenge kurang jituna dakwah ja Abuya mah cicing bae tapi loba jelema anu sujud mun carak sujud mah dihareupeunana
di dia almarhum dia biasa baik kadeuleuh nama, tapi masya Allah aya sabarapuluh mungkin ratus asup Islam di leungeun almarhum. Coba eta biasa baik horenganan melalui batin tadarru jeung tafakur ka Gusti Allah. Memang saatna model kitu. Nah, nu mantak Gusti Allah teh mere cara dakwah teh disesuaikeun jeung kaayaan kaumna. Kaum Kangjeng Nabi Musa guaraga ilmu sihirna dibere Kangjeng Nabi Musa tongkat anu ngaleuwihan tina sihir. Kangjeng Nabi Ibrahim lantaran najamin ahli perbintangan, Kangjeng Nabi Ibrahim dibere meluluhkan perbintangan. Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad jarago jasa sajana, jarago jasa bahasana ahli sastra orang Arab teh turun Kangjeng Nabi diberelah Al-Quran. Di zaman Kangjeng Nabi Sulaiman jelema teh mengagungkan harta saat eta dibere harta nu berlimpah Kangjeng Nabi Sulaiman untuk meluluhkan umatna. Terus bae saat-saat mana Gusti Allah dekner paudarojatin disesuaikan tinggal kuari orang teh dahaga hayang aya ulama secara nasional anu bener-bener teu pernah melirik sebelah mata karena dunia paling kedua sabelah masa etik deui ya saha ieu urang coba pantau Jawa Timur saha, Jawa Tengah saha, Jawa Barat Bandung saha, Banten saha, nyebrang kurang ka Lampung saha. Oh barang di Lampung bulede bener aya gajah malulu. Nyebrang orang ke Kalimantan, orang nyaho di Sambas teh di dinya teh wah pabrik wali-wali Allah. Ki Khotib Sambas orang Kalimantan, berarti di Kalimantan sorangan, kerajaan Kalimantan sorangan adalah wali-wali Allah. Teropong kurang kuari ke Kalimantan, mana wali-wali Allah na? Ulah cerita wali halanan ulama anu munculna nu narfa'u darajati man nasanu ku urang kadeuleu ku mata kasar urang mah halanan can aya. Malaysia orang nyebrang kadinya setik di Malaysia coba baheula teh aya Habib Abdullah di Malaysia teh anu ketika kahuruan jadi deui tokona teh pateuh kuari. Nah ieu di Malaysia nyebrang orang coba ka ditu ka Thailand, jadi Thailand teh aya pengarang amil di Thailand tah eta nu kurang dibaca teh eta amil ilaman law mila pinah wibatu amilin pan karangan lain orang Indonesia eta teh urang Thailand tah coba deuleu ku di Thailand cangcing gua ari coba eta pan lain lalagaan dibaca pan ku urang ya Allah ya Rabbi dimurodan ku Syekh Nawawi nyebrang urang ka Korea kuyak malulu di Korea terus nyebrang dunia urang ningali sekup letik sekup gede mana kuari ketika aya Osama bin Laden pohara dunia ngageter dunia teh aya Saddam Hussein kitu emang Allah mah nyieun tokoh-tokoh teh nu bakal ngagempur kafir teh ngageterkeun dunia. Ketika naik Saddam Hussein jelema nu lahir ke alam dunia ku simpati-simpatina dingaranan Saddam Hussein sanajan kuarina eueuh kumisan jeung kunyin Saddam bae sabaraha ribu saat eta 1000 manusia di dunia nu terdeteksi langsung dingaranan Saddam Hussein. Nang saha eta simpati kitu lamun lain nang Allah moal bisa dijorekeun ku Amerika jelekan jorekeun tetep bae kaluhur bae sebab naon melawan kafirnya dengan perekonomian dilawan ku persenjataan siapa jasa eleh menang lain urusan Allah ngeboga urusan berlanjut datang ka kuari nu mantak apakah kuari peperangan Irak jeung Amerika teh bisa dicicingan ku Amerika teu bisa satu jengkal tanah Irak tidak akan diberikan kepada Amerika kitunya lama tak sumpahna satu jengkal tidak akan bisa selama masih kena ada manusia-manusia di Irak tidak akan diberikan cina-cina nanya kedutaan bikin aja untuk kemaslahatan nyieun nyanakan di itu dan lain sebagainya gedung-gedung dan lain sebagainya pertahanan apa lagi cek orang Irak tidak masalah kayak di bom ya kok kami tenang beta orang Irak tak boga kos gitu. Masya Allah, iyalah negara 1001 malam. Vina Panduinata tong kos itu mah. Nyete, siapa tuh nyaho sari ge.
mana ya ataina Ibrahim ala qaumihi narfa'u darajat kami ngangkatkeun darajat manasa ka jelema nu kami dikehendaki. Inna rabbaka hakimun alim, saenyana pangeran anjeun Muhammad maha bijaksana dina dadamelanana, alimun maha uninga bi khalqihi terhadap makhlukna. Rusak kuari dunia khususnya Indonesia kehendak Allah. Ulah bingung-bingung kehendak Allah. Kabeh tenang urang salat. Kehendak Allah kabeh ge alimun maha uning, hakimun maha bijaksana. Jalamun ku Allah diendeukeun mah aya hiji jelema nu gagah meureudanan, siap ngalawan bangsa-bangsa nu brutal-brutal, anu brengsek-brengsek. Atuh mah kawasa Gusti Allah ngan henteu bae heurana. Encan wayah engke mah geus wayah mah keluar ti pertapaan nyana langsung aya di luhur awang-awang. Kaula cek manehanana ieu adalah turunan Ki Sempar. Antum atas tapa di Gunung Karang tas neulean sumur 7 batur kula aya 3 hiji si Udel kadua si Gareng kaula ngaranna si Cepot. Ya ieu kebakar kumaha gitu. Pewayangan eta adalah suatu lambang-lambang manusia anu keur berjuang kumalandang di alam dunia, anu jadi Semarna, anu jadi Cepotna, anu jadi Garengna, anu jadi Gatot Kacana, anu jadi Samiajina, anu jadi tuh siapa nyaho bae Dorna cenah. Ese tok nonton mah kos kadari itu bae. Cenah kieu nya aing mah nyaho ge di kitab. Campur jeung nongton setik. Aya kitab lah, mal aya lamun lain di kitab perwalian. Dibuka di dinya Semar asilna tina Samir. Bahasa Arab eta teh kos kitu teh. Aya hiji-hijina secepotna nu eta pan ku urang teh osok dihadiahan. Lamun urang hadiahna teh kitu sangyang wenang, sangyang wening dan lain sebagainya. Eta anak Kangjeng Nabi Adam. Ke kuku lamun dicaritakeun dina ilmu perwalian Nur Cahyo dan lain sebagainya kadina terus kadina. Aya duwi. Eta kan dibedakeun ngaranna doang. Anak Kangjeng Nabi Adam na diganti ngaranna. Terus Kangjeng Nabi Sis kan diganti ngaranna. Ieu teh dek diasupkeun kana perwayangan. Jang naon, jang ngalambangkeun manusia-manusia nu hirup. Ki Haji anu ngridit ieu contona. Kiai anu aya contoh-contoh dilambang-lambangkeun. Masyaallah. Dibantak kudu nyaho engke cara-carana ieu sinom ieu kinanti ieu terus kabelah dia. Asana pemain teman dah kajun dulu. Narfa'u darajatin man nasya. Kitu kede lamun ku Gusti Allah dek digesleukeun. Lamun tadi diangkat, ya sia diangkat. Bangunna puluh ya pelaya digesleukeun ku aing. Gusti Allah urusanana. Ilmu aya di nyana tapi ti kosewad aya di nyana. Ya Allah ya Rabbi, lamun urang nyaritakeun ka dieu sejak Kangjeng Nabi Ibrahim na kukulan nu kamari dicaritakeun, manehanana dibukakeun langit, jalain kahayangnya anak kahayang Allah. Kangjeng Nabi Musa diangkat ka Gunung Tursina, jalain ngahayal Kangjeng Nabi Musa, jatuh mah ku Allah. Kangjeng Nabi urang diangkat ka Sidratil Muntaha, jalain kahayang Kangjeng Nabi ku Allah. Kitu keneh, narfa'u darajatin man nasya kersa deui Gusti diangkat ku aing sia diangkat bae. Atuh urang ngeri na lamun ku Allah dek digesleukeun. Na'udzubillah min. Mudah-mudahan orang kabehan selalu diangkat derajat, ditetapkan iman Islam, diistiqomahkan ibadah orang ka Gusti Allah. Akhir hayat orang bisa mengucapkan kalimatun thayyibah la ilaha illallah sehingga orang aya dina kasalamatan, aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati umil Quran Al-Fatihah. Depan aya dua malaikat disebutlah malaikat hafadzah. Katuhu aya dikenca aya ke asal maghrib asar nu ieu naik ke turun jang nu peuting disip sarua malaikat teh disip aya sip 2 nya da ge sarua. Oh
malaikat peting-peting malaikat berang-berang ya taqabuna silih ganti nu berang-berang nu peting-peting ka eta teh malaikat hafazoh ngaranna atawa sok disebut kiramul katibin malaikat pencatat tak eta malaikat pencatat teh moal pisah-pisah jeung urang kecuali tilu hiji ketika orang junub malaikat hafazoh atau kiramul katibin ngajauhan urang sebab kaambeuna angru awak urang mun urang junub mantak urang lamun hayang dibarengan sanajan urang kitu junub wudu urang gak masalah tuduh abeh malaikat tetap aya di urang nomor kedua ketika goit ketika urang ngising malaikat embungeun cek nya aing membung ka tempat bau-bau kos gitu cek malaikat lain parantina tuh aing mah embung nya nungguan di tukang di luar ke lamun urang geus beres ngising nak karak nomor katilu ketika urang jima jeung pamajikan ketika orang jima jeung pamajikan nyana mundur sebab nyana membungeun kos kitu embung aing mah kos kitu mah urusan sia teh kos kitu mah wah beres eta malaikat bungeun nah disalian eta terus bae jeung urang naon bae dicatet tak ieu mentak istahyu cek Kangjeng Nabi sing isin maraneh kabeh ka malaikat nu aya digigireun maneh geus urang jaga lantaran nyana selalu nyatet ka urang sing isin ulah sok sataranjang sebab nyana embungeun ngabarengan urang sataranjang lamun aya jelema make carana pokek sakieu eta malaikat ngajauhan embungeun bung jakeun aing mendeuleu-neuleu kos kitu tah teu hayang montak ulah rapi tuh kan ya wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha jadi jelema anu ngalaksanakeun dosa kembali na kanyana keneh nyana musyrik yang nyana kafir yang nyana munafik yang nyana maksiat yang nyana wala taziru wizra ukhra wala taziru waziratun wizra ukhra wala taziru mual bisa nanggung nafsun awak-awakan waziratun anu berdosa wizra ukhra kana dosa nu sejen boro-boro nanggung nu batur pugununya naga setengah eugeg dosanya dosa urang teu bisa dosa urang ditanggung ku nyana boro-boro dosa atuh cangkilang di urang ge ku ari urang dek ka Mekah rebo urang babawaan tas gede geus puguh di kabin kemudian atuh tas letik aya dua kemudian tas paspor di dieu hiji beubeulian segala kapal segala naon boh rebo sakumaha tas balik di Vietnam balik di Mekah tah itu babawaan nu katuhu aya nu kenca aya nu digantungkeun di dieu aya boro-boro endek ngabantuan nu sejen puguh nu nyana ge teu kabawa tak ieu keur carita babawaan di dunia teu bisa atawa aya jelema manggul ini sakintal nu urang sakintal deui pangmanggulkeun deuk kumaha manggulna puguh aya ge ieu sakintal teu kabawa kabeh sakana ieu aya keneh ditunda sia hayang dipangbawakeun teu bisa tak eta keur carita babawaan bae kos kitu nah ieu di akhirat dosa urang ku urang dosa batur ku batur teu bisa dosa batur ditembleukeun ka urang dosa urang ditembleukeun ka batur teu bisa wala taziru teu bisa nanggung awak-awakan nu berdosa nanggung kana dosa nu sejen teu bisa ku sorangan bae eta mah masyaallah malah mah kahadean urang anu bakal diserot ka batur ketika urang ngalaksanakeun zalim urang puasa urang salat urang zakat urang haji tetapi ternyata urang pernah ngazolim batur nah yang ke di akhirat di sidang begitu di sidang teh salat urang bagus zakat urang bagus segala rupa urang bagus jol bae jelema anu dizolim ku urang teh neluh misalna urang nampiling misalna urang najong misalna urang ngomong atau urang nyaga caprak dari pun batur datang ke batur teu ngeunaheun atawa modal pamarentah aya jelema ieu boga bangunan di dieu kemudian atuh ieu teh kena planning pemerintah tanpa diganti gaet bae pemerintah zalim ngaranna eta kan zalim nu kitu ngaranna
kata orang boga taneuh kemudian dicokot ku batur tah ieu tah zalim ngaranna. Urang mah puasa, urang mah salat, urang mah zakat, tapi aya taneuh batur dicokot ku urang. Sia sing hade di akhirat timbang. Begitu ditimbang bagus. Jo aya jelema. Malaikat ya. Kumaha eta amalna bagus? Alhamdulillah bagus. Ieu tinggal ka sorga bae. Deuleu buku nu hijina. Periksa. Nah, aya catatan zalim. Oh bener. Taneuh abdi direbut ku nyana. Ieu hak abdi wawarisan ti abah. Kemudian ku nyana bae dicokot, abdi geus merengek-rengek, abdi boga anak, boga incu. Abdi teh hayang ngajual demi untuk kelangsungan kehidupan anak pamajikan jeung incu abdi, tapi dikuasai ku nyana. Zalim, perhitungkeun malaikat. Perhitungkeun. Di dunia abdi teu bisa memperhitungkeun lantaran nyana gagah jasa. Teu beurang carana golok geus aya di bibir abdi. Jawara jana mah kuari jajawaran, hai siap pokona mah. Tanah abdi, ayo hitung. Jadi kumaha tuh? Perhitungkeun kumaha miskin aya kumaha. Waduh, ieu mah kadzaliman ieu. Geus kieu kudu kuat teh ya. Kahadeannya nah ka dieu keun. Salat kakak cokot ku adi. Haji kakak dicokot ku adi. Jazolim kanu teh sahektar makan impan. Kali 5 juta pan semeterna. Beuh, pohar jasa. Di mana 5 juta? Lah ngomong lah 5 juta bae heulana. Tuh kan. Wah, dicokotan kabeh tinggal kakana bae. Atuh beak ieu mah. Beak itu kabeh. Bahkan cek malaikat kabeh ieu kahadean geus dibikeun ka dieu masih kurang keneh. Nah, lamun kurang keneh kos kitu kagorengan abdi teu beuleuh ka nyana. Kabagusan gajaran kakak cokot ka adi yeuh kagorengan adi lantaran kurang kene ieu bae ya naon kitu ngaranna dosa-dosa adi bikeun ka nyana geur mah dicokot kahadeanana diteumleuhan ku dosa muflis ngaranna cek Kangjeng Nabi manil muflis nu muflis mah engke nu datang di akhirat ganjaranana dibikeun ka nu ngazolim jah naon kitu era dosa nu zalim dibikeun ka nyana geus tinggal nyana nu ka neraka tinggal ieu bae ngeunaheun si adina ai surat dadah kakak sorga tinggal kakana bae geulceung ka neraka tah eta mun carita jeung kakak carita jeung tatangga carita jeung dulu mentek ngeunaheun urang mah lamun kos kitu aya nu dicokot ku batur asal bisa mawana bae di akhirat sia ku aing geus beres. Urang tetep nu urang boga motor jalaina ngeridit ieu mah aing meuli asli jasa cokot ku batur tinggal urang mah hak bae. Laporan ke polisi engkena bakalna waduh leungit embe kudu bayar ku sapi mah bakalna. Polisi di Indonesia mah kos kitu leungit embe urang bayar ku sapi malah geus aing ngomong. Ka kiai bae geus ka kiai ge atuh sapira kiai lah nyaho manjur nyaho teu doana geus. Beres geus bae tu ngenenangkeun pikiran bae geus dah geus sama uang ge bae di akhirat. Nah, engke di akhirat timbang malaikat poswan saya mana? Poswan saya hilang jam 3 tidak ada. Emang jam 3, jam 2 mah main bola keneh kula neuleuh. Si emang nonton main bola. Jam 3. Beureun pamalingana milu jeung kula main bola eta cak. Jeung kumaha ge milu nonton. Ya, poswan heuh. Sendek lompat ka mana? Ayat catatanana di mana berdasarkan laporan malaikat kiramul katibin malaikat hafadzah nu malingna ieu aya catatanana malam anu tanggal sekian tah ieu tah laporanana moh eta kan nyelesikeun hiji ge angel lantaran nu dipaling dipaling motorna nu dipaling mobilna anu dipaling taneuhna anu dianiaya pada eta hiji bae ge angel jasa urang narangtung mata poe ngan sadeupa sakitu masyaallah neuk teu kebal kumaha lila jasa orang geus kakejut bae geugeuran maksudna deuk ka neraka lah pokona nu penting ieu geugeuran ya puguh ka neraka leuwih panas tah eta ayo geura tilet hiji jelema bae ge pohara jasa nah ieu mane maling motor yang geus teu bisa ngahelak deui jauh sungut mah teu ngomong nu ngomong leungeun al yauma nakhtimu ala afahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu sibun leungeun ngomong saya yang bawa kunci tehnya ngomong tah ieu curug
Saya yang motrek-motrek. Aduh, geus deui aku cak suku kula nu leumpakna. Aduh. Aja cak babaturan kula nu ngadorongna atuh geus. Ieu mah teu ngomong lamun sungut ngomong mal anggeus-anggeus. Rame atuh jeung malaikat. Disalah-salahkeun malaikat. Mentak dikunci subut plak beres teu ngomong al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim nu ngomong leungeun. Arjuhum suku. Wabeh bima kanu yaksibu naon nu kunyana dipigawe ngomong kabeh. Ya Allah. Nah iyalah wala taziru wazratu wizra ukhra. Ha, summa ila rabbikum marji'ukum. Bakal babalik kabeh ke pangeran. Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Allah bakal ngabejer beaskeun, ngajelaskeun kana naon nu ku aranjeun dipermasalahkeun, diperdebatkeun, kitu ikhtilafkeun. Dipacentraungkeun cak Yahudi pangeran teh Uzair, cak Nasrani pangeran teh Isa ibnullah Tritunggal, cek Sinto pangeran teh panon pa ieu bima kanu yaktalifun bila kuntum fi taktalifun nu kuarina diperbeda-perbedakeun, dibeda-bedakeun, diperdebatkeun tentang pangeran. Cek ieu Uzair, cek ieu Isa, cek ieu Maryam, cek ieu kitu panon poe, cek ieu mah batu, cek ieu mah kayu. Engke bakal kanyahoan penjelasan langsung ti Gusti Allah ketika urang babalik ka Gusti Allah. Urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin nyana pas ini tentang pangeran di hadapan Allah. Engke urang ditanya, "Isi teh pas ini kunaon?" Nah, urang seri bae. Tidak ada yang perlu dipasinikeun. Apa itu pas ini cak malaikat? Ya, pas ini ada bus ini, ada pas ini. Saya tenang-tenang aja. Kula mah cak malaikat teh kon teu pas ini henteu kula mah. Aslina kula mah marji'ukum fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Abdi mah memang geus ka Allah. Oh. Tuh nu pas ini mah anu mangeranan ka Uzair ibnullah, nu mangeranan ka Isa ruhullah, nu mangeranan ka Maryam anak Allah, anak awin ta Allah. Anu mangeranan ka panon poe, anu mangeranan ka batu, ka kayu, ka makhluk. Tah eta anu bakal dibejakeun ku Gusti Allah, nu dipasinikeun. Salah eta teh nu asli mah Allahu akbar. Allah alladzi khalaqas samawati wal abdi mangeranan ka Allah. Oh, tenang urang. Mata kurang neuleuh nu pasini engke di akhirat teh urang mah tenang we, kalem. Aja. Mana? Si Rudin sama bangun tenang amat. Tenang. Kolot-kolot tenang. Dek naon tuh dipasinikeun? Itu batur keur pasini. Kula menungguan lawang sorga dibuka. Wah, aki-aki sombong sih aja. Tuh kuari mah sombong ge wayahna cek. Senang kuari mah sombong ge cek. Jadi sih mah aki-aki anu sok ai Jumat isuk-isuk teh gawe sih maki. Gawe naon teh mah ka Allah, pangeran Allah, kuari nu bogana Allah, anu ngetaratur segala rupa Allah. Sakedeung deui ieu mah deuk bawa ka sorga ku Allah. Aduh, aing henteu hanjakal teu kosia we ki. Kuari si hanjakal. Baheula si aing hayang ngabonceng Gusti teh dibawa pan. Kuari kakara kerasa Gusti ya. Engke bakal yang jadi aki-aki. Anu nurut teh anu Jumat isuk bae menuju mana setengah 12. Tapi setengah 12 ge lumayan kene sih, endog-endog bae meunang. Wa huwa alladzi ja'alakum khalaifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Wa huwa aitadimma wa huwa rabbu kulli syai. Allah teh anu mangeranan kana seluruh perkara. Tambah deui wa huwa Allah teh anu allazi ja'alakum ngajadikeun karanjeun kabeh khalaifal ardi, khalifah-khalifah di muka bumi, pemimpin-pemimpin di muka bumi, raja-raja di muka bumi. Nang Allah kade urang mangan sakadar ngalaksanakeun doang kuari urang moal kebel deui bakal ngalaksanakeun pemilihan khalifah. Khalifah tenang Allah geus aya catatanana ti Gusti Allah. Mentak bahasana ge ka Kangjeng Nabi Daud, ya Daud inna ja'alnakum khalifah.
hei Daud kaulah ngajadikeun ka anjeun teh sebagai khalifah pemimpin dunia pemimpin negara di dieu sarua alladzi ja'alakum khalaifal ard Allah teh nu ngajadikeun khalifah nu matak tergantung kumaha Allah bae negara neuk dikacrutkeun neuk dicilakakeun Allah mimpin ka eta negara nyadiakeun pemimpinna anu zalim Allah deuk gabereskeun eta negara statistikna misalna penataan dan lain sebagainya Allah mempersiapkan jelema nu jujur bagus anu pas jadi pemimpin jadi geus dipersiapkeun ku Allah ulah tinggal ngalaksanakeun bae seperti orang pemilihan Banten kiai kurang kumaha haram milih pemimpin awewe teh haram malah didobat pan ku kiai-kiai keneh adu argumentasi eta teh maksudna emang Allah deuk ngajadikeun pemimpin Banten sebagai konde anu zalim kos itu pan kos kitu teh kajeun tinggi halangan ku bae moal bisa dalil tinggal dalil unggal pangajian kiai nyaritakeun haram milih awe endahan kiai ngajakan ka awewe atuh geus kitu we eta Allah teh deuk ngajadikeun Banten teh Banten redup ngaranna teh lain Banten bersinar Banten redup kuari mah lain redup deui gua ledeng jadi mah kuari mah Banten gludug geus lah geus redup deui wah beh kuari mah ngararingkuk tuh tinggal kipu deui be empot-empotana aing kapanggil tamual tenang pun moal pun kalem ae aduh masyaallah lainnya na bae loba tuh kan sih ta asal ku Allah deuk dijadikeun pemimpin cak Kangjeng Nabi ke kos kitu di mana Allah hendak menghendaki satu negara bagus Allah bakal munculkeun pemimpin nu bagus ketika Allah menghendaki negara itu kacrut Allah bakal nyadiakeun pemimpinan nu kacrut jeung dikahayu-hayukeun ge teu bisa bae dihayu-hayukeun ge titah ngabagusan teu bisa bae geus ka dieu bae belokna eta teh nang Allah lain menang urang siganang urang milih rakyat ngajenengkeun rakyat jadilah manehna siganang rakyat hakikatna menang Allah dina itu surat itu dicaritakeun inna ja'alnakum khalaif nah ieu ge sarua khalifah ieu ge sarua wa rafa'na kitu ngaranna wa huwal ladzi ja'alakum khalaifal ard Allah teh ngajadikeun karanjeun kabeh kana pamimpin-pamimpin bumi di mana bae ge kudu aya pamimpin aja ngurus negara urang teh ieu teh geus sabaraha persen dibawaan bae ku Amerika ka ditu urang mah ngan sakadar hampasna doang urang mun nyaritakeun kos kitu begitu beluna ka Amerika tolol amat goblok amat atuh ta Amerika lantaran kakayaan bumi pertiwu urang teh kunaon kunyana dibawaan bae ketika ku urang diarahkeun ulah nuturkeun Amerika tuh yuk urang ka dieu ye kanu lurus uang teh Amerika tetep bae ketika pemilihanna hese bae berarti Allah deuk ngajadikeun negara urang ambruk tinggal pilih bae deuk diambrukeun deuk dihenteukeun terserah suara rakyat suara Tuhan ieulah bahasa ahli filsafat artinya Allah menghendaki melalui suara rakyat terserah rakyat deuk milih ka mana deuk dibenerkeun negara deuk henteu berbagai argumentasi jeung hujah adu argumentasi tapi awas sing hade deuk ka mana arahna sing hade nah ieu negara urang ieu teh perlu pemimpin Allah bakal ngajadikeun diserahkeun ka urang pemilihanana walaupun hakikatna memenang Allah wa huwallazi ja'alakum khalaifal ard Allah nu ngajadikeun khalifah apakah Prabowo nu bakal jadi apakah ieu teh Jokowi nu bakal jadi apakah memang jurig salian ti eta nu bakal jadi teu jawaban urang teh dua nu keur adu kekuatan nama saha nu nyaho ke aya jurig muncul bae aya calingan teu urang lamun anu pro Prabowo ngaistimewakeun Prabowo dalilna loba urang anu milih Jokowi pro Jokowi dalilna loba hese kos kitu mah lantaran ngarasa boga kepentingan sina kabeh ka Jokowi lantaran nyana mah kepentinganna hana semet beuteung doang nyana teu memiliki negara Indonesia aing mah penting mah hirup beuteung aing jembluk beres jembluk bahasa Cina teh jembluk penting beuteung aing jembluk nyana mah sok Cina mah cicing di mana bae apa memiliki nyana bahwa ieu negara nyana henteu nyana mah
nama urang dek nuturkeun kos kitu silakan. Tah, ayo argumentasi nu ieu imam memiliki negara. Tah, tapi kan hese di kitu-kitu masyarakat boga pilihan aing pan usaha. Lamun henteu bergaining jeung sinang ke bakal kumaha? Pilih bae geus ka dieu. Ambruk berarti. Aing mah milih ka dieu bae. Lah, lantaran aing mah anu. Terserah tah ambruk ge henteu na. Nganu jelas mah kabeh ge nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna, nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna. Lantaran boga kepentingan masing-masing. Geus dibere acuanana ke tetep bae lebih mengarah kepentingan. Kuari bae gitu. Ayo partai Islam nu ngadukung ka dieu pan eta teh meureunana boga kepentingan henteu saluluguna didukung-dukung kitu henteu. NU ngadukung ka dieu aya kepentingan kajen kumaha ge. Aya kepentingan kajen kumaha ge. Jadi berarti kahijab. Anu ngadukung ka dieu aya kepentingan kahijab. Tai kepentingan iyalah anu ku urang dek dibersihan teh dina ilmu thariqah mah mun dek ibadah teman carita mun dek ibadah satungtung aya kepentingan di luar Allah silakan eta teh nu hese ge nu mantak ditanya Tuan Syabdul Qadir Tuan aya nu istimewa si kumaha ibadah istirahatkeun abdi pugu geus istirahat awak mah gampang tondo istirahat mata sare coli geus terlalu loba ngadengekeun kitu suara-suara istirahatkeun ku urang bisa sare bisa ka gunung bisa ka leuweung awak lantaran terus-terusan bae urang bekerja capek istirahatkeun ku urang mungkin istirahat di puncak di Indonesia mah di Bali misalnya ka Singapura misal istirahat gampang tah kos kitu mah cek Imam cek Tuan Syabdul Qadir istirahat kos kitu mah tama istirahat nihil. Nu hese kumaha Tuan? Nu hese mah ngaistirahatkeun pikiran diistirahatkeun tina gejolak dunia. Nu tatadina dunia bergejolak dina pikiran urang, tina sapeda hayang motor, tina motor hayang mobil ge hayang sababaraha macam istirahatkeun geura kos kitu teh buka tunda di dieu. Indah ge. Urang tatadina yang boga jabatan ti dieu hayang ka dieu mun karyawan teh mah karyawan biasa hayang personal hayang jadi kitu wakil direktur jadi direktur istirahatkeun geula simpen di dieu segala rupa istirahatkeun urusan duniawi istirahatkeun ka Allah keun hiji kumaha carana Tuan carana gampang nuku urang diangan-angan nuku urang dipikir-pikir soal dunia eta teh fana rusak bakal ditinggalkeun urang bakal ninggalkeun da ima nyana ninggalkeun urang ti heula wa ima urang ninggalkeun ti heula nu jelas mah kabeh ge rusak disebutna fana masa sih urang ngudag-ngudag nu rusak nu bakal ditinggalkeun maningat ge urang ngudag-ngudag anu bako pikiran urang kanu maha bako Allah subhanahu wa ta'ala awalun bilab tidak wa akhirun bilan tiasa lempengkeun geura ka Gusti Allah angan-angan piceun timpen di dina tah istirahat eta nu hese mah istirahat mata mah reup hees istirahat ceuli mah gampang malah istirahat mata mah bari ngaji ge loba toel kuda sia ngaji istirahat obat mah nu kos kitu mah istirahat mata istirahat ceuli istirahat awak gampang cek Tuan Syabdul Qadir nu hese istirahat angan-angan jeung pikiran lamun eta geus bisa diistirahatkeun tek ketika ayana naon aing keur istirahat di kos kitu ayalah tawaran jabatan teu aing keur istirahat aya tawaran awewe teu jore tapi aya ke harapannya eta tolol teu goblok istirahatnya setengah-setengah tahu istirahatkan Masya Allah kurang lamun geus bisa ngaistirahatkeun kos kitu mata hate ka Allah akhrij hubad dunya min qalbika fa inni la ajma'u hubbi wa hubad dunya fi qalbin wahid kaluarkeun geura hubud dunya dina hate lantaran cek Gusti Allah aing moal ngahijikeun hubud dunya jeung hubbu ka aing di hiji hate kaluarkeun nu mantap diibaratkeun ieu teh awak teh okos kitu naon ngaranna okos belantara teh urang lempang ninggalkeun belantara srut geus ketinggalan ta dunia hiji keur ngahareupan akhirat kuari urang aya di ranah akhirat ternyata ranah akhirat ge masih kena hijab kene tinggalkeun teu kanyunieun akhirat
geus ninggalkeun dunia ninggalkeun akhirat kuari urang kanu nyieun dunia jeung akhirat Allah mun geus kadinya indah jasa eueuh kabungahan kecuali bareng jeung Allah eueuh kasenangan kecuali bareng jeung Allah kieu bae sih kuari kieu ye urang lempah babarengan jeung nu boga pabrik egel waduh egle geus kuari bae egle geus urang babarengan jeung nu boga di pasir teh pabrik naon garang-garana Gajah Tunggal urang ka Jakarta ka Bandung bareng merasa bangga sebab naon ieu nu di sisi urang teh nu boga Gajah Tunggal dek ka restoran mana tinggal am dek ka hotel mana tinggal reup dek hiburan nu mana tinggal daek sebab nyanalah nu sugih menanggulangi urang aya satu kebanggaan nu hayang bangga boy pohara jasa atau urang babarengan jeung nu boga lipo dunia san urang bae kabeh ngontrak aing doang pohara jasa eta keur carita dunia bae urang nu hobi jabatan gila jabatan bareng urang jeung bupati satu kebanggaan kiai nu babarengan jeung bupati teh ngarokona ge geus lain kitu wah eta cenah overdosis eta overload eta aduh kabeh kadeulean ku batur aing kiai keur bareng jeung bupati bangga jasa naek nyana jeung menteri dua ngarokon pohara jasa komo jeung presiden mah nyana lamun naik mobil jeung presiden SBY misalna hulu nonghol dek katabrak henteu pokona mah geus kitu bae eta mah satu kebanggaan atuh cak polisi ge we ieu geus make nguing-nguing ieu make patwal geus kudu kitu teu ya patwal mah aing mah kana kadeuleum tolol teh macam we eta da satu kebanggaan turun teh jeung presiden eta dunia teh mah urang mah kuari bangga jeung nu nyieun langit bumi katutna jeung Allah masyaallah karim anu sugih papadana anu gagah papadana beunghar papadana anu sagala-galana tandingna kok teu bangga sih jeung Allah masyaallah matak hanya wali-wali Allah lah anu seuri sorangan sebab ngarasa indah duaan jeung Allah senyum sorangan bunga jeung Allah batur mah boga mobil riweuh rusak kudu ka bengkel bensinan tetap sekirus Lexus tinggal Lexus baby band tinggal baby band mogok bae kajen kukuman tapi urang mah jeung Allah ketika babarengan jeung Allah geus teu kudu naik mobil Lexus baby band kanon gitu ngaran mobil-mobil mewah teu kudu hayang ka mana sih cak Allah teh abdi mah hayang ka Mekah hayang leumpang apa hayang ibadah kumaha Gusti beto ngalengka bae itu tadi dekeutkeun kan lawa eta Baitullah keur ngalengka jeung Allah mah babari jasa ya Allah mobil gitu nilaian kapal nilaian nah sebab teu kudu ngabensolan teu kudu ngabensinan teu kudu ieu mah deukeut jasa dibere ilmu toy geus datang Mekah kuari yang mah deui cak hayang balik ka Indonesia neuk naon tuh rindu ka anak tolol sia mah pan keur jeung aing si rindu ka anak ka pamajikan meureun ya kitulah dek jalan mana tuh cek Allah teh seakan-akan gitu dek jalan luhur cara manuk dek jalan handap sapatala cara Syekh Mansur atawa dek jalan biasa bae darat nyangakeun we kumaha Gusti bae ajar darat bae tuh perem deukeutkeun mobil teh leka tet datang perlu mobil geus henteu kapal teu perlu jeung Allah bae lamun geus urang deket jeung Allah teh eta lelengkahan dek ka mana bae ge masyaallah karim ini tah mah gilir ge geus kudu make mobil gilir kana kolot kana ngora aduh mantep jasa geus cek nu kolot isi juri tah lain bagian di aing aya di aing ge keneh teh cek nu ngora kitu keneh ieu mah juri beureun kajen kukumaha ge janjana mah kadang aya kadang eueuh wah makajan kuku mah ge aya mbah jambrongan ieu macam mah ayo geus deket jeung Allah mah geuna jas masyaallah karim
namun Tuhan Abdul Qadir buka jeung muridna aya 40 di ditu aya ditu aya ditu aya ditu aya bisa kos kitu teh Gusti bahasa gala-galana ya Allah tinggal urang kadeukeutkeun Allah deket jeung Allah miceunnan dunia tah nah mata cek tadi ge istirahat mata gampang istirahat ceuli gampang istirahat awak mudah nihil tah kos kitu mah istirahat angan-angan jeung pikiran nu lain ka Allah istirahatkeun mun eta geus bisa mantep mantap orang dakwah ke Gusti Allah ngajak melalui Al-Quran hadis ketika aya nu mawakeun proposal tidak saya sedang istirahat mabur sia ka ditu leutik istirahat ke aya nu mere mobil ti gubernur aya ieu mobil hadiah ti gubernur kober hadiah lantaran nyana geus karasa kadukung jeung kadoakeun aing istirahat tina pemberian ti pemerintah bawa ka ditu Gusti teu hayang aing istirahatkeun pinu kitu karakpol ka Gusti Allah gimbir jelema okos jelema tapi lain okos lain jelema tapi jelema sebenarnya saha sih nyananya eta istirahat dina geus kitu lamun urang geus bisa ka istirahat nurutan Tuhan Abdul Qadir istirahat angan-angan istirahat pemikiran selain Allah karak cekas ujianna eueuh nanaon nah balikan deui Allah teh allazi ja'alakum khalaifal ard anu ngajadikeun karanjeun kabeh di muka bumi sebagai khalifah penggede pemimpin raja-raja lipu badukum badon fiha ngagantian nu geus digantian aya ngagantian man badau berarti mimpinnya sebagian kana sebagian deui warafa ba'dakum fawqa ba'din darajat jeung Gusti Allah teh anu ngangkat ke sebagian aranjeun fawqa ba'din di luhureun sebagian deui darajatin kana harta diangkat ku Gusti Allah teh darajat dan nu ieu diangkat nu ieu diturunkeun nu ieu diangkat nu ieu diturunkeun deui nu mantap ku Gusti Allah teh dibere darajat aya jelema nu dibere kasep aya jelema nu dibere jore aya jelema dibere sugih aya jelema dibere fakir aya jelema dibere mulya aya jelema dibere rendah aya jelema dibere pinter jelema dibere bodoh aya jelema dibere kuat nu hiji deui dibere lemah ieu kabeh lain berarti nandakeun lemahna Allah justru Allah merekos kitu teh horenganan liyabluwakum fima atakum maksudna Allah mere darajat sebahagian kana sebahagian deui teh ieu teh liyabluwakum maksudna dicoba fima atakum nu dibikeun ku Gusti Allah ka anjeunna dideuleu maksiat apa tuh Zaid tadi nama susah eker susah manehanana terus dagang make boronjong masih kene aktif ngaji aktif sholat bahkan jeung roatibna penting bada maghribna masih kene tadarus lantaran teu sibuk ku urusan dunia bada isana ge aya pengajian di mushola jana masih kene milu terus balik ka imah nyana istirahat penting sempat kene tahajud bahkan bari wiridan sholawat jeung sajabana eta teh hirup sederhana bagus cik Gusti Allah nyana ngan sakadar ka pasar balik deui ka pasar balik deui kuari banyana teh dibere ku Gusti Allah cik kuaring ciadek dibere coba berubah apa henteu warisanana warisan ti kolotna teh kajual nyana boga kuari duit 500 juta nyin ruko rumah dan kontrakan salah terus ya geus kitu bae pokona mah toko aya rumah aya dan lain sebagainya ngaroko nu tadina kalo kuari gudang garam sarua jeung PNS gudang garam ge ganti Samsu kurang mantep lisong atuh kuari mah bajuna geus sing ciripit lain deui kamari malah di bawah sederhana beuh kuari mah geus mantep jasa bih kuari mah mobil lagi Fortuner 500 juta tuh
pohara jasa geus kajieun ruko jeung boga mobilnya ngadean imah kotrek aya pohara jasa kakembangan di sisi iman aya segala rupa yang geus 500 juta ditanya geus dilok nembalan ku nanya paling gaen dibere hatena geus juare geus julid hatena geus julid ustad Pajae kemana bayi pantai ulah ngomong atuh ngaji mah ngaji bae gua kawan disapeker ngizin kon mesti lo ngaji masalah nanya lo ngaji malaikat anu sok nulisan tahajud geus istirahah ku ari geus cek malaikat aing teu nulis tahajudnya anda ieu ka pasar geus ganti pan ku ari geus henteu waduh Jumat adzan karak datang bahkan kadang-kadang di jalan kene kagok teu Jumat. Waduh, geus kuari mulai salat teu bergaul jeung nu leutik teu. Kuari mah masyaallah kan nelayan. Dahar ka Jati kan nelayan. Ditanya ku siapa ka Jati bae sih? Ngeunaheun aing pelayanna pingpingna parutih. Nu di imah leteng hideung. Aduh, geus mulai geus. Kadang-kadang pan dipencetan gitu kan ngeunaheun urang mah dahar dipencetan gitu. Di imah bapan hayang cai baik nyokot bae sih kos begeleungeun engka dadengekeun asana kaceuli kuari wae geus jadi raja kuang-kuang berubah berarti tadi susah taat barang sugih asin maksiat berubah liyabluwakum masyaallah dicoba ku Gusti Allah kamari mah menggebu jasa ketika manehanana hayang dipilih jadi caleg andai kata kaulah jadi caleg jalan ieu kukula diperjuangkeun ieulah sarana agama ieulah sarana pendidikan bakal diperjuangkeun ku ari jadi caleg kapan ge henteu ka caleg teh ku galedeg kitu teh caleg dicoba liya beluakum ngeuk dicoba ieu kamari mah kerja di santri kene masyaallah nya teh masyarakat luar biasa ih indah jasa kadeuleunana mah jasa dahar ge pohara jasa lah ditetep doang di luhurna lauk tembang mantep kadeuleuna sakitu jeung tembang doang ge jeung jengkol bae jeung aya bae cabe dirinya dirames di dieu sambelna ge henteu digocoden teu geus langsung bae nya mah ieu tah multidimensi sungut teh nya bari nyambel di dieu bae geus tapi barang tas daharna waduh kesangan nuduha kaburu ngaji kaburu salat kaburu jeung masyarakat jeung babaturan ngan keur susah barang jadi kiai tewauh jeung nu leutik masyaallah mun ngariung teu diberkatan marah aduh ieu jadi kiai mun dahar kudu loba bae deungeunna dan lain sebagainya wah cak Allah ditambahan predikat kiai kok jadi kos kieu jadi takabur endahan iring-iringan jeung camat jeung bupati teu puguh nu diperjuangkeunana iring-iringan nu kos karait oh liyabluwakum dicoba berbagai macam nu susah disugihkeun anu pinter anu bodoh dipinterkeun nu lain kiai dikiaikeun coba ta ieulah wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum istiqomah henteu manehanana ketika istiqomah ngaji bae keur susah ngaji kesenang ngaji bae kemudian nyana teh keur pakir ngaji sore ngaji bae jeung jelema kitu-kitu bae istiqomah berarti ieu mantep ieu dicobana ku Gusti Allah toat-toat bae dah keur teu boga mah pikiran zakat aing barang engget-engget ya ibadah naon kitu ngaran aya ta dunia zakat barang sugih jasa poho zakat liyabluwakum masyaallah mentak fluktuatif ku Gusti Allah teh naik turun kadang orang diberi susah kadang sugih ikir perhatikan ku Allah dicoba susah sia kos kitu ibadah sugih sia kos kitu ibadah kos kumaha coba yuk nah kuari sehat keur sehat sia pohara jasa keur gering coba kumaha keur sehat kumaha keur gering kumaha keur ai keur sehat tilok Allah-Allahan ai keur gering Allah-Allahan
barangnya na berbaring di rumah sakit Allah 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 eta sanu ngobrol bae awaskeun aing kaganggu zikir aing Allah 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 ulah ngarobrol bae dinya kitu bejakeun aing keur zikir Allah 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 cak anakna bah abah ieu keur sehat bae tilok Allah ulah loba ngomong atuh sia loba ngomong sia nyinggung ka aing goblok cak anak nangeunaan ngadenge abah kuari mah keur muriang mah Allah Allahan bae bah maningan muriang bae atuh sia naonan atuh ka emak ge bager ka emak abah keur sehat mah emak beak dicak-cak didangkak po dicarekan bae kula nu sedih nama barang muriang mah masih ka mana ulah kena ka mana gitu ampura tangeunaan sada kula abah mah maning ulah cager-cagernya dicoba ku Gusti Allah barang dek sehat teh rada sehat deh kuari masih ka mana tuh caku lagi mending ulah cager abah mah dicoba eta ya Allah lihat dulu aku Masya Allah supaya stabil keur susah keur senang keur sehat keur gering keur sugih keur fakir keur jadi rakyat keur jadi pejabat tetap ka Allah Masya Allah mantap jasa wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat maksudnya liyabluwakum fi ma atakum awas inna rabbaka sari'ul iqab sanyanya pangeran anjeun kancang capat nyiksana bagi jelema nu berubah anu tadina ibadah jadi henteu atawa tadina teu ibadah leuwih radikal awas inna rabbaka sari'ul iqab kancang nyiksana cepat nyiksana kacepetanana lantaran diudang paeh siksa wa innahu laghafurur rahim sanyana Gusti Allah teh maha pisan ngahampura yakin aya laman di dinya gopurna segat mubalaghah yakin biasa Allah teh maha hampura jeung maha welas asih lantaran manehana nama dipakai ibadah bae ka Gusti Allah susah teu bogana naon ibadah barang bogana naon hartana dipakai ibadah bae senang pakai ibadah kernya lemah ibadah bae kuat ibadah kerja di rakyat jadi ibadah kerja di pejabat jadi ibadah bae nah ieu mah disadiakeun wa innahu laghafurur rahim jadi engke kadituna hasil cobaanana ku Gusti Allah anu taat bakal dibere Ghafurur Rahim surga anu maksiat bakal dibere sari'ul iqab hasil cobaan Allah bakal seperti itu tinggal urang kuari nu dicobana baheula keur susah kuari keur senang beda henteu aing ieu ketika aing baheula jadi rakyat kuari jadi pejabat beda henteu ieu aing ieu ketika baheula jadi santri kuari jadi kiai beda henteu aing ieu maksudnya kemantepan ka Gusti Allah na introspeksi dirilah lantaran naon bae anu dibere ku Gusti Allah ka urang sebagai cobaan ya lamun tamat cobaanana urang teh kitu nurut ka Gusti Allah taat bakal dibere Ghafurur Rahim lamun maksiat bae bakal diberena sari'ul iqab mudah-mudahan urang kabehan dibere sadar bentak mata hati urang diistirahatkan pikiran-pikiran urang tina duniawi dimantapkan keyakinan urang ka Gusti Allah sehingga urang ibadah mantap istiqomah ka Gusti Allah sehingga urang menang ridho Allah subhanahu